Jelema. Hei. Ari mamang jelema lain. Ari kitu. Atuh aing keluar mah assalamualaikum ke. Teu bawa ka izin. Pan eta loba jelema di hareup. Aing bohong. Ari mamang eta saha? Atuh jelema. Ya mang. Mun teu bisa assalamualaikum, ku kula ditagahan. Turutan kulanya. Assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Bapak-bapak, bapak, ibu-ibu, ibu-ibu, baroga kue teu di imah, boga kue teu di imah. Mun boga bawa ka panggung. Mun boga si anu menta. Salah lah, usir-usirkeun aing bae. Parak ge nongol geus minta kue. Atuh nu bener. Heuh. Jalan jalan ieu. Ah. Heuh. Jalan jalan. Atuh lo jalan tunggul di. Bukan teh naon di para ribu. Hari ieu lembur naon ya? Aing teh nang adanya mah ranca balok mang ieu teh. Oh, ranca balok. Kok babalokan meureun nya? Meureun baheulana. Lain aing mah mang nu ti mana emang? Di tukang keluar. Jangan nya. Atuh kula salah nanya gitu mah. Atuh kieu teh nanya bos. Bapak-bapak, aya nu mere rokok. Atuh alhamdulillah. Heuh, aya nu mere rokok. Heuh, aya nu mere rokok. Atuh sakalian. Aya emang. Aing ge beuki. Poho aing kantong belah mana ieu mah? Aing gara-gara pidato ngagokan bae sia mah. Bapak-bapak, mun eueuh bapak-bapak, atuh ibu-ibu. Amun eueuh ibu-ibu, atuh para parawan. Lamun parawan eueuh, atuh para rangda. Mang, rangda ge eueuh geus kawin kamari. Ini ini geus geus ngagokan bae aing ceramah. Bapak, ibu-ibu, amun eueuh bapak atuh ibu, ieu. Yo, yo. Geus nempo tadi latihan silat segala marau. Nuhun saya nya. Oh, nu jelegok. Oh, Bapak Guru CS. Betul. Halo. Sampai merosot bae deh. Iya Bapak, Bapak. Waduh. Loba nu mere rokok. Jang ongkos cenah, hatur nuhun Bapak Heri. Ayang. Ayo, ayang. Emang eta Mang Heri? Mang Heri. Emang nyaho ti saya eta ngaranna Heri? Kajang sialah. Tuduh teuing ka aing. Oh. Aing Samsu di kantongan. Tah. Nah, iya Bapak Damri ya. Ih, deuk moal. Malalaga. Hatur nuhun euy kado euy. Kado. Bapak Damri euy. Hatur nuhun ke naon barang bere hatur nuhun ke naon itu. Ye ai nu aduh saha? Barang bere hatur nuhun teh naon. Bisa gawe ya tuh lagi. Waduh, rapi amat tuh dindingna. Coba dibuka. Rapi amat ya. Oh iya, merek kado ke anak yatim. Merenya kan gula yatim ya. Atuh gula yatim eta mah bereun mau wayah mere. Oh, iya amun teu samping jerona bolu. Ih, rapi amat ya. Di mana lama ya kado. Kaliu amat ya. Ih. Naon ieu nya? Naon ieu? Aya keneh banget. Aya dua. Ini geus keneh bae. Kulangen tai Mang. Hayang? Atuh hayang. Atuh mantap ka ditu ka dia. Ye, pan kitu amat Mamang. Artos. Oh, cek orang dia mah duit. Nuhun ya Bapak Damri, di kantongan geus sing ikhlas. Ih, aya duit aya. Hatur nuhun ya Bapak Sulaiman. Masihan rokok. Saya tahu kecil lah. Ya tapi teh bae deui. Sanu tos meser boboko. Sirum kilang di Bekasi. Saya nutus masihan rokok, saya bilang terima kasih. Tang nong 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 itu. Iya kan bae ieu bungkusna. Naon ieu? Oh hiji mah duit. Ieu moal salah nu hiji deui. Buah ATM. Ieu mah hayang mare kenang-kenangan meureun ieu panitia ya. Kamang turut ya. Aduh naon ieu. Guni amat ya bungkus. Iya ya kene mah bungkus Pak. Woi. Waduh bala ya rumah aing. Naon ieu? Oh, rokok. Tah, kula ge beuki eta memang. Beuki, beuki. Sedih sedih. Ayo kita di jalan tuh. Tuh. Jauh ya lo bocil lemah. Ya cerita. Ternyangkanya orang dia karena rompak. Loba keseniana. Aya pencak silatna, aya marawisna. Loba di woi, ibu-ibu ngongkong itu. Atuh ah, ada tuh handap pemolong. Oh, diranya. Hei, tidak bangun ya. Ukur aja lagak. Ukur aja lagak. Ya baturan ya. Baturan kan ditulungan naon mau disyukuran. Waduh. Linta linta. Atuh beli. Atuh uyut mang uyut. Ulah-ulah uyut bapak kolot geus teu boga aing. Batur mau urut diutut. Macam-macam bahasa. Oh, saya omong. Oh. Udah ketelang apa aja? Tadi susuan gue. Ya bala bae lah. Loba sampah. Mang, alhamdulillahnya urang bisa ngahibur urang Ranca Bolong Gunung. Oh, alhamdulillah. Hitung-hitung silaturahmi jeung perkenalan. Oh. Bahwa di lembur seberang belah ditu teh aya kegiatan remaja putra sareng putri. Oh, gitu ya. Atuh nya aya kasidahan. Aya marawis, aya marawis, aya anu ditabuhan teh ngan teu tampil marawisna. Oh, teu tampil. Kunaon keur ada para tiris meureun tampilna. Mudah-mudahan memang ku silaturahmina urang ka dieu, urang dieu teh bisa ngahiji. Heeh, no. Pan aing mah ngaran mah Rancabalok cenah. Oh. Tapi ieu mah kos misah. Kapegat cenah mah. Kapegat sawah meureun, misah sawah. Teu bisa nyebrang. Ya budak sakola teh dihareup. Disebut budak ya ka sekolah teh gitu. Bongsor meureun mang eta mah. Lain bongsor. Mana keur keur nalo banding kantut. Jadi hidung dah budak. Ya ribet amat kayaknya. Waduh. Jauhnya iya. Loba panonton. Saya tak. Jauh amat suara. Aya hiburan asa dalam meureun nya. Ieu mungkulung paamprek jok. Mang. Ayo tak. Ye. Mang. Saha? Saya budak. Mang. Ayo sakitu gede nanti kadeuleuh. Mang. Woi, di dieu. Mang. Ayo sakitu gede nanti kadeuleuh. Mang. Dia mah torek apa gegeroan? Oh, aing teh tadi gegeroan di dieu. Sia tah aing teh torek. Mang. Ye, ye budak. Mana jelema? Mang. Ye, teh naon sia? Weh. Aing teh tadi cenderung di dieu teh kadeuleuh. Bina-bina aing mah. Lu masa aing nyeri. Teh naon yang aing? Saya kunaon tapi bincangan. Iyo, aing kamari. Kunaon? Pas tataekan. Naik naon tuh? Hah? Naik naon? Naik kana kalapa. Naik kalapa? Oh. Tapi loba hadiahna eta di luhur. Oh, rebutan meureun cak urang mah. Lomba sia ieu lomba. Oh, meureun. Rebutan. Oh, ya kula tita naik sorangan bae. Ye, atuh sia teh kolot. Rebutan di sorangan bae. Atuh mending dituar ku sia. Eta mang, masya Allah mang, hadiah loba jasa. Bae tuh. Aya kulkas. Terus aya TV. Oh, panitia loba duitna meureun. Oh, kaju aya motor. Motor di luhur. Buh, hebat teh jelema nya. Ieu mamang teu nyaho kitu ieu. Ieu baru suku kula. Saya kunaon? Katitah kulkas di luhur kahene. Ari panitia tolol kulkas digantungkeun di luhur. Aduh mah timpah ya. Aduh meunang. Atuh, atuh teu nyaho ja aing titah ngurut. Titah ngurut. Heueuh hajuna. Atuh ngurut mah ka ditu ka Mang Jan. Mang Jana. Atuh eta nu sok ngurut pateh teh ya. Mang Juna. Emang Mang Juna? Oh, geus ganti meureun ngaranna poho aing. Aduh, keur irasi dakana batur. Sugan aing Mang Jana. Oh, aduh ieu kumaha ieu Mang, pulang geus bareuh mah. Atuh mending di lihat sekalian kena bareng. Abong. Ari carita di mana ieu? Makana kula ieu neangan mamang dek nanyakeun tukang urut di mana. Tukang urut di ditu jauh. Atuh jelema hese jasa kula mah neangan karuyuk-ruyuk, patangkal awi. Dah kali itu. Lain ja eta bae beungeutna sarua jeung kueung. Aduh. Ini budak tahun-tahun udah aing. Aduh gantengan gue lah. Aduh sia, tolong atuh pokok dikamatakeun. Mata aing hayang bae di ngarokok tolong nah. Ari si budak sekolah. Oh budak dipepek gitu. Eh, yo. Ngomong-ngomong yuk, rame amat ya bang. Aduh rame ya karena itu hiburan. Eta cacalakatakan bae tanggal awi naon. Di tanggal awi. Oh. Lalai pada tanggal awi bahasa. Kayak gitu ieu nu sing jaruntul bae naon mang. Atuh jelema. Panonton. Panonton. Mamang masalah dulu. Kan salah dulu. Menya nu sing jaruntul ki jelema. Ayo Gus. Cak kula supa. Kula tuh dianggap supa. Bina aing mah jadi jelema teh ya. Tadi tadi. Ih, ayo ayo saya ngaliat deh dulu nah. Naon kan dia cicing di dia. Ini menambah kacangkeng aing bae hajuna mah. Eh gede-gede diseamkeun. Lain sih aing ngajakan dulu ulah kitu carana, ulah ditukang atuh. Sia mah. Tolol sia. Gede aing neangkeun makman. Heeh. Naon aing geus diragaji suku aing. Karena diragaji bae sakalian cangkeng mah. Oh. Lain ieu, maka dia ge bari barang siar. Nyaran naon? Aya nu disiar we gula. Di barang siar ge ngaranan. Lain, kamari urang ilu rebutan tah. Layangan. Ayo. Eh, layangan kula tinggal 2 siki. Ilu lomba bareng. Oh, nu duitan teh tah. Oh, ngadu layangan. Ngadu layangan. Ayo. Layangan kula eta mang siringan jasa, mang. Menangan bae. Oh, sampai kabeli imah. Ngadu layangan kabeli imah. Heeh. Dia hebat tuh budak. Pabeli sawah. Dari gampang nama pabeli tapi hebat tuh. Yuh. Jangan lihat dari tampangnya. Yuh, jauh ngomong nama dia bisa. Eh, tapi kantongnya mah bolong. Ya kutung bila. Waktu itu boga duit dan arah. Lain. Aja ku bahaya salah yang ke mana? Justru ya kula ka dieu ge, tunggah tangga. Sugan mamang manggih layangan kula pegatna ka dieu. Jadi tadi aingnya jentul manggih layangan. Lain atuh pan mamang mah kos lalai, sugan bae manggih untung di mana. Kos lalai. Atuh beak anak jauh wae. Di mana nyangkutna meureun yeuh? Atuh pungkus ya. Puting-puting oh gawe cenah layangan. Ye atuh isukan mamang besing hiber. Makana neanganna ti peuting. Nah, lalai hiber. Kok usuk ya tadi. Eta gawir. Gawir. Usuk ya. Yo. Elo mang elo. Atuh. Batu mah jero lo. Mending ipit jeung elo mah. Atuh aing lada ieun. Atuh kan ieu mah mundur lah kadinya. Aya ieu teh anu sok ngelep jelema lain. Nah, itu ngelep jelema. Aduh puguh. Bayawa. Lain. Buaya. Eh lain. Kunaon teh? Cak-cak. Cak-cak ngelep jelema. Ya atuh cak-cak mah kos mamang. Ya udah awas sih mah dikaing aing ge bae. Asuh mamang cablak. Aing mah cablak ya gara-gara labuh. Ya. Terus kena tunggul ngajuna kecil aing. Oh, ku kabina-bina jasa kula mah. Teh kula neangan layangan heula nih, layangan kula ka mana deui? Oi, sia Sarmin ka mana? Eh, neangan sia hararese amat sia. Eueuh gawe penting-penting neangan akang. Layangan aing keur ngejo meureun. Atuh oh, isuk deui sia mah. Oke, aing neangan layangan heula ka dieu katu. Sugan we aing nyangkut ieu. Eueuh gawe. Aing ge toke. Neangan layangan. Patah diurut naon. Kalau lelempangan neangan layangan sia. Dah, wah aing kapanggih budakna ieu. Lempang layangan kula ieu mah. Eh, aing yo. Hei, woi. Woi, woi, woi. Waduh, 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 waduh. Aja naon? Aduh, dikelompok emak ya. Aku sini sih jemput, aku juga aing udah dikejar-kejar. Iya. Aku gede sih tahan. Sia tahan ya. Mana eta ka mana? Bawa golok segala kunaon? Atuh eta layangan aing dicokot punyana. Masa gue layangan pepetek sih jadwal sama bawa golok. Pancak aing eta pepetek geus kabeli sawah sagala. Aduh. Yo lain sambarangan sapepetekna. Iya. Eta layangan pepetek jeung mabawa bayangan jelema sia. Dikadek ku aing mah. Aduh, ya budak. Mantap budak. Woi, barang lompat aja boga aing dikejar-kejar. Oh. Iya. Oke aing sieun gak atuh jadi ngeunah aja. Wadaw, wadaw, pangeunahan. Waduh kan budak tahu nyumput sana. Mana eta budak? Oke, ulah sia dari payahan gua tuh ya lompat dari itu ka budak. Sia sih ngahalangan aing bae. Ya aing tadi gak di dieu. Tolol. Terus tuh udah lompat ke aing atuh. Aing sia nu aing kadek teh ge. Oh, aduh itu budak. Nya suku aing geus nyari kos kieu. Ini dijorok sia dibuka. Eh, tadi tadi tadi. Mbak. Ditarik kan siapa ini? Iya, atuh sia teh. Ulah sok main main senjata tajam, bahaya. Tuh, aya Pak RT sia tuh. Ditewak dibejakeun sia ka palicik. Lah, eta mah bapak. Coba mun ua. Atuh walicik. Eh. Amun aki? Kilicik. Amun bibi? Asa bibi bibi. Atuh bilicik. Ih, bilicik. Wah. Isun kemana? Eh, teh dengan budak. Atuh tadi itu lompatna ulah ka aing. Oh nya. Eh sia. Kamu naon di dia ngajentul bae? Iya, tuh aing mah tadi ge di dieu aing mah keur hiburan. Aing mah tadi ge di dieu keur hiburan. Wah, tuh aing kitu mah aing barindek. Hiburan naon panutup Agustusan. Oh, eta nu 17 bungkus teh ya. Pas 17 bungkus ya. Eh, atuh heueuh. Anu sok dirayakeun eta 17 bungkusan. 17 Agustus tolol. Loba dega amat ya 17 bungkus. Aya ge. Kata Agustus 17 Agustus. Eh aing teh dulu nama ngomong. Aya ge hari kemerdekaan 17 Agustus lain 17 bungkus haluh amat aing bungkusan. Pantesan aing tadi di tangala kulkas di luhur. Aduh sih, kulkas juga seperti tadi ala. Oh, burung ieu 17 Agustus. 17 Agustus sakalian memeriahkeun naon anu anak yatim teh? Oh, Muharraman. Oh, Muharraman. Pinter sih ya. Di baheula ge aing mah pinter. Tapi rada bolong kata mah. Oh nya. Mang, mendingan jadi jelema bolon. Ih, kocok aing jadi jelema pinter dari aing jadi jelema bolon. Ye, atau pinter nah pinter kumaha heulaan. Kumaha teh? Eta pinter kos mama mah kos kitu. Ya tuh aing mah pinter. Pinter rupana. Mana rupana? Aduh sabulah ka sambar galudu. Si kenyahoan sia mah. Keur baheula mah. Kuari mah sia mah geus ngarenahan ya keur baheula mah zaman perang. Batur mah kerja aya Balanda nyara rumput aing mah kaluar mulungan peluru. Aju, Baju eta begitu keur aing mulungan peluru meledak teh bom di beungeut aing atuh hideung ieu. Mending aing meledak eta mun bes. Waduh aja aing. Oh, omongan sia. Lain ngomong-ngomong eta bitung itu tadi diubok ku budak. Teu nyaho bedeng bae diperiksana. Oh. Wah, dia pusing eueuh hiji doang eta. Eh hiji hokeun biasa gitu aing. Oh. Emang mang boga. Eh hatur nuhun tuh aya aya nu mere artos. Oh, atur nuhun ka ibu. Ibu saha itu? Teu nyaho anjing. Atuh atur nuhun bae. Oh iya. Atuh atur nuhun bae. Ih, aing kebel amat. Aing dek neangkeun budak geus kaburu jauh yo. Oh, geus udah bisa ka itu. Atuh sia na ongko di ngajakan kongko bae. Woi, eta mere duit ka siapa ka aing? Teu nyaho aing ge. Atuh cokot bela ku aing. Eh, aing gak piheulaan atuh. Sia deui, sia deui. Atuh ari sia nu bolon, atuh cokot. Oh nya. Oh, geus aing meureun. Aing teh kabagian los lah. Ibu ka aing yo. Oh, bawa ka itu ulah tinggal ulah mau golok bahaya. Kuari mah zaman hukum. Salah saeutik ge aya hukum. Pak RT-nya, Pak RT mana Pak RT? Aya Pak RT. Pak RW na aya. Saeutik ge kuari mah zaman hukum ulah jajawaraan lah. Gitu. Hirup mah biasa bae. Kos kula ya. Atau kos mamang kami mah atuh haliwu mang joreng kabeh salembur. Oh, bener sih. Nih. Oh, dia Pak RT Pak RT datang. Pak RT 07. Aduh nuhun. Ibu. Lebar mau gini. Tas ngabebek celengan ya Pak RT ya. Duitna Pas kabeh Pak RT. Aya deui ieu ka ibu-ibu hatur nuhun. Aduh. Antongan aneh bae. Ngalulukeun bae deui. Oh, aya di Bandung ngagrok. Bapak, Bapak Iwas, ieu naon sia? Oh, nek dibawa pasir duitna. Oh, tidak dipulung. Nyeri cangkeng, nyeri cangkeng. Anak RT nggak gawean tuh ya. Sampai ke ajan subuh gak aing bae mulungan duitnya. Itu mah diimpus aing. Abu atur nuhun. Oh, bapakna. Oh, datang mah hejo mang. Atur nuhun. Ih, naon ieu? Hah? Ih, hah? Oh, mangitungkeun doang eta mangitungkeun. Aing jeung aing, aing mah muyah mulungan. Sia euy, aing katipu. Doakeun ku sarere atas kere beungar ta jelema mang. Eta pulungan teh kena teh aing muyah mani dongko-dongko mulungan. Orang eta pangberesankeun doang beureun di acak-acakan. Aya deui jelema. Mana mah bari diuk ya. Bari diuk ah. Coba aya nu mere kopi mun bari diuk mah. Aduh, aing ti tadi ge di dieu keur hiburan. Eh, sia naon ieu? Urang kaya mah. Ari batok di mana? Kan batok coba. Ayo tah, resep cantik nambah motor. Batak goblok. Resep nambah motor batok sia, Bang. Emang batak? Batak. Oh, bukan teh batok. Ayo kunaon ieu? Motor bocor. Itu. Lu balapan kuduna urang juara hiji. Aduh. Tinggal saputaran deui, motor bocor. Aduh, tuh budak. Motor. Motor ieu. Udah edan meureun ieu udah. Woi, ini motor. Motor. Aduh eles ya. Ele bakal bocor. Lah eleh luas ya, sia lagi kos. Bang, soalnya asem yeuh. Aduh, emang buka rokok? Segala macam rokok murah. Saya kebuka. Teh petot. Ayo. Itu baru barang siapa? Itu dia pelit. Ayo. Si naon ieu? Bawa motor. Orang hijau. Coba kan nyetelkeun ye. Hese. Hese halieu amat tuh. Ih. Pan main barangkeun bae. Iya atuh. Ulah salah eta motor geus ngasilkeun 5 hiji. Tuh. Gara balap sih ayo mau motor sih geus ngajeun 5. Lain. Mang urang ngajual sawah. Apa? Bohong di gudang. Sponsor sah. Sekali manuk balap, menang balap aja nih mau mana ngajual sawah? Minjem korek, minjem korek. Oh, iya udah. Ngomongin minjem, minjem. Aja sebentar. Lah. Udah. Lah, gantengan we, gantengan, gantengan, gantengan. Haliu amat tuh budak ya. Apa sih ya? Enggeus Mang ya jojong bae nya. Urang rek neangan batok. Neangan batok, batok deui, batok deui budak kita batak, batok. Eh, nu perhatian apa motor teh? Batak. Oh iya. Enggeus jojong bae Mang nya. Kemana ya budak tuh? Batok. Neangan batok. Tuh, jaketnya nggak boleh. Ih, pas poek. Ih, pas poek. Sudah goblok. Aduh, helm terbalik. Wih, jahil. Wah, aku pantesan poek helm lagi dibalik. Sial, mereka baliknya. Tahu tidak? Enggeus Mang nya, jojong bae nya Mang nya. Urang neangan batok heula nya. Oh, sih, sopan ya budak mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopan ya budak mah jeung segala. Woi, Bang, pat oe. Kalau lagi helm lagi dibalik. Di mana batok? Menurut jelema sih penting gue dengan batok. Kemenang loro. Nah, mereka bari ngarokok mah. Tadi tadi napa budak salila resep tah tadi. Emang mamang bisa gitu. Oh, wah ditanyain mah budak nah silakan. Anjir naon sih ya? Lah paling bisa ge mamang mah atuh langkah 1000. Duh, siapa? Waktu aing mah silat mah gudang. Coba hayang nyaha coba. Ulah ngomong doang. Macem-macem jangan. Coba sih ayo. Sudah. Pak atuh. Atuh eta mah keluar ti bool. Kadang-kadang sok teu katahan. Sok teu katahan. Papa cirit. Tah, pacaran, tah pacaran. Siap. Aing mondok nyar duit digebuk jurik bujur aing. Kurang Aing babar jurik. Woi, siap budruk ka dieu. Woi. Ai, perhatian siap. Wah, duit aing cabak-cabak. Ayo. Jelema. Oh, bikang salah laki. Tuh, kamu budak. Naon budak? Uyok, uyok. Dilatih. Bukan, kunci sama kenceng tongkat. Iya, sih ada kemana? Lah, tuh ngaloyong bae nyar duit. Oh, Aing bari neangan imah RT. Oh, maksudnya ya bisa main sama ini budak. Atuh aing minta sodako bae. Atuh ini sodako apa kieu mah? Sugan bae anu mere aing ka dieu lah. Sia saha sih? Tuh. Hah? Sia saha sia saha sih. Aing ti tadi di dieu. Aing sia kemana emang? Atuh sia ndek mere moal. Tuh. Mana mere sih mah kudu maksa. Ya, atuh lain maksa atuh. Minta ngaranna ge sodako ieu. Dek gede dek leutik nu penting mah ikhlas. Oh. Eta poin juga eta. Tah dibere. Pandit aing nu dicokot sia. Ih, dulu. Cek aing buta lu budak. Tolol ieu jelema. Cek aing mah buta. Cokot gitu ah. Ya, ya Pak RW tah. Ya, Heeh, aing geus sakalian neangan imah RW ka dieu ge. Kalau itu kudu neangan imahna eta Pak RW. Di aing asana mah di dieu imah RW yo. Ya budak kedeng deui nutup ya. Raja sia we, eta gawir. Hah? Gawir. Oh gawir. Aing neangan imah RW. Tah, Sayur. Bare. Tah, Oh nuhun. tah, Pak RW. 2000. Ih, itu salah, pada cepat pajak 2000. Eh, laga kaja lah, laga kelas aing capek. Di ngalojokeun ieu RW yo. Oi, awas ya teraga gawir. Ye. RW teh sopan yo kanu buta. Budak anak saya. Mana? Oi, Dek mere ta moal. Pak RW belah ditu. Ye. Tah, aya nu mere. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baraditnya ieu. 1000 lah. Bisa di budaknya. 1000. Oh, 1000 mah kantongan nangnya. Oh, oh, lumayan. Lumayan. Aing geus 2 minggu can di Padang dan dahar. Lumayan. Budak hebat ya buta-buta gedang di Padang. RW mana RW? Ih, Wan. didoakeun yo. Nah, kadangnya tuh geus sorana. We, lamun dek sedekah ka kula didoakeun ku kula mah. Sing geura kawin deui tah. Amin. Mana we? Sedekah nu ikhlas we. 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 Wah, we bae atuh 2 kali we geureuh ya haji. Tongkatna berian mata, tongkatna. Oh, oh, aing poho. Tah, aya. Tah, tah aya tah tah tah. Bapak Naen. Saha sih? Saha? Coba saya tah. Oh, tadi kadengena mah Bapak Naen ketemu. Nah, aya deui tah. Alhamdulillah. Aja udah malu duit kalau baru buta juga ini. Salah posisi. Hai, hai. Sia yang loba duit kos aing. Aing loba duit teu. Aduh aing di jaman-jaman. Sia yang loba duit kos aing. Woi, di dieu aing. Lamun hayang loba duit kos aing gantian aing cager sia buta. Salah lah anak aja loba duit gitu hayang aing jadi buta. Berarti ceng loba duit daripada ngabedul sia. Aing Aya deui nu mere tah. Awas ya, ulah ulah hareupeun sia kajongklok, woi. Tah, alhamdulillah. Hatur nuhun. Eh, ulah dicopot nu kula. Ih. Ih. Kudu ieu parawan nu nyawer kula yo. Hai, hatur nuhun Bapak RW, urang doakeun mudah-mudahan Pak RW sing dimurahkeun rezekina, amin. Sing ditambah-tambah rezekina. Cep Albi. Hah? Alhamdulillah, aing disawer ku parawan beuting ieu mah lumayan. Emang emang saha eta tadi? Hah? Emang saha? Sasadana mah parawan. Hebat sih emang. Ceulina hebat. Atuh aing mah buta ge matana ceuli aing mah awas. Oh nya. Lamun aya parawan keur leumpang ka jeung di kebon ku aing kanyahoan. Tadi nama aing rek nyandung, ari pikir aing parawan mah atuh teu jadi lah. Tolol. Tolol. Lain siapa nu hayang nyandung aing ge hayang. Ini buta-buta ge bakal hayang. Buta ge matana handapna mah henteu. Aing garap dulu, budak kunaon ieu budak. Sia ngantongan kalapa? Hah? Ngantongan kalapa emang? Lain kalapa. Eta ieu mah sia hayang nyaho. Woi. Aduh, potong-potong dia kan. Tapi sia ngantongan kalapa mah atuh geura pesek sugan ame. Sia musuh ngisi-ngisi aing. Ari teh naon? Sia. Oh, budak. Budak. Aya Bapak Rasid, atur alhamdulillah atur nuhun Bapak Rasid. Eta sih kunaon? Kalapa teh naon eta? Hah? Heula aing hayang. Sia hayang. Oh. Ya, lamun hayang ulah di dieu isin kajalan ku batur. Kan kajalan ku batur. Aing kudu digesek-gesek aing. Cenah sia hayang. Atau hayang gari kalapa mah dipesek, kalau ulah digesek-gesek aing. Oh, maksud aing dipesek. Nu aing lah jadi uyak-uyakan. Berarti orang ngadu hulunya. Atuh. Isin tuh kapan nonton? Duit aing ragak mana nya? Benang dilalaga budak. Atuh aing sok ngalalaga budak mah. Itu lemburan sih itu. Oh, lembur itu mah sawah. Oh, sawah emang. Oh. Oh, pagi lu jelema ngambalaya gitu. Naon sih ngambalaya? Tah. Tah. Ih, lepaseun, lepaseun, lepaseun atuh idih. Genit yo. Lamun aing dikerok bae. Lain sia nu genit, lain nya nu genit. Sia nu tolol. Hayang kekajetan di lepas jadi saklambang. Parangsan aing mun jang nyana mah bujangan. Kadieu we. Ndek balik lah. Balik ke mana dia? Aduh, dia tugas mana? Oh, budak mah pintar, geus meunang duit balik. RT geus kapanggih, RW geus kapanggih. Ayo. Lurahna ieu we nya. Biasana lurah mah merena sok rada gedean. Lawan bae ya. Ya atuh aing mah pan cak aing ge buta ge matana. Handapna mah. Lain eta aing bingung eta. Kalapa teh naon? Sia ngomong bae hayang mah ye. Ih, woi hayang mah ye. Aduh. Lah aing balik lah. Ya. Geus balik. Nuhun nya. Ai sia rek mere moal. Ibu maksa-maksa teh aing dibawa aing can mere. Tah, aya deui. Lumayan nuhun, nuhun. Woi, berani yo, ini. Alhamdulillah. Tah aing nambahan mere tah. Alhamdulillah. Geus nya, nuhun nya. Engke urang lamun cenah waripan bulan ngora tanggal mudanya. Aduh. Engke aing tanggal ngora bulan hareup ka dieu. Berarti ieu budak minta-mintana sabulan sakali teh tah. Oh, eta sia nyaho, eta sia nyaho. Hei, aing tah, euy, euy, aya nu mere tah. Ku aing ge kadenge. Jauh. Budak-budak. Duitna nongol. Budak ku aing dicokot moal kadeuleu deui, dia buta. Kokorosakan sama di dieu. Deh, kokorosakan naon batur langsung kokorosakan. Nah, saya tak. Oh, iya. Modar dicokot modar sia ku aing. Cokot modar sia. Ayo, yuk. Jo. Sembarang. Cek aing teu kadeuleu dia budak. Aing dek balik lah. Maunya. Kadeuleu sih jalan ah. Atuh susar-sasar juga nu kapanggih rangda. Sasar karangda. Tuh aing atuh anterkeun aing sia. Udah nyarang. Anterkeun. Woi, cok. Ayo nu ditolong. Delon. Nah, awas ya nutup. Gawir saya tadi dirinya tak. Ka dieu nya. Ya, belum kelos lah. Eh. Aya bae. Macam-macam bae usaha. Abi. Ayo. Abi. Waduh. Nah. Assalamualaikum. Wah, waalaikumsalam. Hari Umi mau kemana? Mati. Umi mau ngaji, Abi. Mau ngaji? Oke. Penonton. Umi mau ngaji. Naon ieu di jero? Tasna gede. Ngaji mau ngaji bae udah di emeng-emeng ke batu. Lain naon Ubi zaman Abi zaman ayeuna mah ibu-ibu teh lamun ngaji naon ciri khasna? Tasna gede. Tasna gede ampe babari ngantongan kuena meureun, ngawadan kuena. Ngantongan kue. Kok ngantongan kue sih, Bi? Tasna gede. Ngantongan naon cenah ibu? Kue. Yang Quran. Oh, bawa Quran. Abi kemana aja? Dari tadi juga ngajogrog aja tuh. Oh, iya. Tujuan Umi nyari-nyari Abi, mau bilang itu di rumah semua udah habis. Abi, Abi teh kemana aja? Abi juga tahu. Abi lagi usaha. Iya, gas habis. Terus galon habis. Ganti aja pakai barara. Kan Umi lagi hamil, Abi. Oh, Mas kami kudu babaladasan sorangan nyariin ke sono, pan berat. Aduh, berat berat. Ngurikeun. Apa Abi udah nggak sayang lagi sama Umi? Sayang merasa. Kenapa nggak pulang-pulang? Waktu nanti juga waktunya mau Abi pulang. Kayaknya Abi udah nggak sayang lagi sama Umi. Aduh sayang, Umi nggak suka begitu ih. Nek ngaji apa nek mall ya? Ini teh mau ngaji, Abi selain rapi kita juga harus bawa tas yang besar. Oh, Rugi iya. Aya nama Abi lamun mawa tas leutik. Oh. Asepkeun ku batur. Cek aing teh tadi ngantongan kue Abi. Nya atas Abi, Umi rek mangkat dulu. Abi kalau mau makan makan ya. Umi udah masakin buat Abi. Di rumah. Tapi ingat, Kenapa? Kotok tong dimakan. Masa jangan dimakan? Keur ngerem. Abi, kotok jangan dimakan, keur ngerem. Emang aing langsung makanan kotok ngerem. Takutnya Abi hilap gitu kan pesanan Abi pengen dimasakin ayam. Sayang kalau misalkan dimasak sekarang, dipencet sekarang teh sayang. Oh. Biar ngerem dulu biar banyak. Udah deh, udah Abi pulang. Ya udah, pamit dulu ya Bi ya. Iya deh, hati-hati mau ngaji mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, boleh tuh juga aing. Bu, kalau mau makan makan aja ya. Umi udah ngejo. Tapi jangan dimakan. Kenapa? Lagi ngerem. Sebenarnya mau aing cari makanan kotok ngerem. Jadi sayang lah kalau tidak makan. Ya heueuh ieu nya. Malam minggu. Malam minggu. Sepi amat ya. Oh jelema sapotong-potong aja. Aduh, aing buka dulu, oh jelema sapotong. Oh, itu jelema sapotong. Nih. Nih. Ya itu ayah cowok. Bangunna mah loba duitna. Bangunna mah bos, Min. Oh, atuh aing teh. Ya bos. Tah jelema tukang pulung. Waduh. Wah, geus gaya-gaya pacar tukang pulung. Urang gabung yuk jeung nyana yuk. Gabung. Iya, ayo. Ari nu hiji mah. Ari nu hiji mah kos tutur ieu nongkrong. Ari nu hiji kos keripik gading. Kami ngalinting dia. Cowok. Siapa saya? Iya, sendirian aja nih. Dari tadi juga sendirian. Ah, warisan dong. Nah, ini dagang naon nambang warisan bae. Ke Pak RW, ke Pak RT nya. Ya panglarisan ya mumpung sore kene. Aduh. Hayang panglaris. Panglarisan atuh, mumpung sore kene. Eh, dagang naon hayang panglarisan bae. Pokoknya mah jang Aa mah di diskon ge. Emang baju pakai diskon. Yang penting mah neng mah aya jang mayar motor geus nunggak 3 bulan. Aduh, ya apa nunggak? Sabaraha duit sabulan? Sabulan 1 juta. Aduh. Ari sok panglarisan. Es nunggak 3 bulan, 3 bulan 3 juta. Mending merkosa ini aing. Mahal amat. Min, ngomong atuh ulah cicing bae, galau mah galau bae. Waduh, di cabe-cabean ulun di kolong jambu bae ieu bro. Ieu duit mah kembang jambu malulu. Waduh, hebat amat ya. Yuk, tadi disebut omai. Apa neng? Neng lagi. Nah, ayo nyawe. Nih, bisa. Saya kan nyawa. Om. Aduh. Sebut om. Ada apa? Ini lagi galau, Om. Oh, lagi galau. Terus? Nyetel-nyetel lagu atau Om yang emosi gitu. Oh, apa ini kalau galau cenah yang lagu, yang musik. Coba tuh minta musik cenah. Ya apa ini galau. Joget. Pan PH. Atuh ieu lagu naon, Aa? Lagu tongtolang nangka. Tongtolang nangka, urang mah tongtolang geus sebel. Unggal peuting akanan tongtolang bae. Atuh coba menta musik anu ngeunaheun dangdut. Hayang dangdut. Iya, hayang dangdut cenah. Mana hayang dimusikan, hayang dangdut. Geus geus tebel ka. Walaupun tinggal kena tongtolang. Iya, iya, iya. Thank you. Ini tuh. Sarung. Dasar salaki bola. Aduh. Aduh, aduh. Harusnya kudu di bola aing kamu. Pamajikan bejeng anak ceurik baju hau. Haringku baju sisi hau. Aduh. Dewek bejeng cabe-cabean di dieu. Enak-enak. Aing geus teu suka ngomong ka kula. Izin eta izin udah pada nonton. Jangan sampai orang di nafsu ah. Eh, udah jalan masuk. Izin. Ada izin eh. Kagak lah dipakai pilok ku kakak. Tenang ketawa, paling penting bae, para-para makasih ya. Ah, itu siapa? Istri ah. Kok rusak amat? Aduh, jangan ngeliat ya, pengen ngadu. Eh, teteh, mana teh? Eh, aduh sih, aduh dia, aduh bang. Lamun teteh hayang nyaho mah ieu, kami ge keur orang geus ke teteh. Wah, teh kami rusak hidupnya tah. Aduh. Giliran pamajikan geus rusak mah ya deui. Kurang. Eh, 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 eh. Keluar tuh. Aja jadi pakai pilok ku kakak. Yang pengen ngomong nyusul deui nu tolong. Balik atuh ka, balik. Ya kami bias geus eueuh imah balakar nu kerubuh. Kita lagi udah diarep-arep boya mau balik. Atuh henteu kudu ngarep-ngarep salaki nu penting mah kirimana duitna. Coba ka dieu ya. Eh, coba aja ya. Eh, itu amat. Atau salaki mah ulah harap boya mau balik. Ulah sok ngarayu, kami mau bener ngarayu. Pegang aing hanyir amat ya. Atuh mana ge ya hanyir jangan 2 tahun kok kakak tadi pake-pake. Aduh, atuh kak, yo kami hayang diantar ke puskesmas. Terus naon ka puskesmas? Untuk nyuntik KB. Oh, tadi ngomong jeruk dipake nyuntik KB. Atuh panai kakak, balik make, balik make. Atuh untuk KB masih deui. Mana geus ambalaya. Siapa? Dibere duit tilok ku kakak. Ieu panonton lamun hayang boga salaki ulah kos kieu. Dibayuan henteu kami. Balik mah hayang, calon jeung geus ka hayang salaki. Wae wae. Iya, iya, iya. Pak Ustaz, ya kunaon Idul Adha teu kapeunceut ya. Kapeunceut. Ya nih, ieu mah jeung anak rusak amat gitu ya gawe. Kunaon mak? Nyeri hate mak. Kunaon tuh? Bapak teh lagi nyeri bae. Lima bapak aing kos kieu. Wah, bapak aing kos kieu ari. Naon ieu budak? Cak aing teh kuok. Salah lah anak apa-apaan gue kuok. Banyak hampir aja gitu. Ya bapak aing. Aduh tanyakan sama si atuh ya. Eta bapak aing mah. Are. Oh. Ting bating. Sosok horor gak gaya lu yang paling ting bating jeung mana tumpang kamu di hareupeun aing. Bangga bae cak mah. Sapangga bae. Itu siapa lagi? Anak caru punya anak lahir. Aing bingung. Itu pamajikan aing anakna. Kok anaknya tua amat, gimana buntingnya lahirnya gitu? Waduh ini mah apa runenya juga udah 3 tahun. Gak gabah bedewek. Aduh. Kok boga setahun dono, masa kami 3 tahun? Hampir 9 bulan ini 3 tahun runena. Atuh mah malangna gede jero beuteung haliung mah. Keluarga jenggotan. Pak. Eta ene sia. Ene. Ya. Cabe-cabean eta mah. Yo, atuh tinggal ngulek doang, Pak. Anjir, sembarangan bae, banyak batu mana ngulek bae. Atuh daripada siapa? Mending diulek wae. Pak, jangan aing ngiji, Pak. Aduh. Bae udah. Siapa leutik kene, jangan tongtolangan. Bagabah apa mah? Karak boga tongtolan geus sombong tuh kula mah gori geus dikajutan. Udah. Waduh godean kula, kula mah gori, bapak mah karak tongtong tongtolan. Hebat sih budak saya ngomong-ngomong. Atuh cana naon bapak mah? Tadi samunah tadi ya. Iya sih nggak batur. Enggak harga hiji aja bagus nyusul-nyusul. Untung kita aing deui gitu tadi pamitan ngaji. Pak Ustad, bagahan anu kebal. Sampai kita aing dong orang teh keluar. Weh, tadi dia ini. Neng, gudang gula masuk ayam. Boga penyakit. Ya, izin bapak. Ih, sembarangan siapa? Izin ke batur. Pokoknya salahnya mau ulah diarap-arap, wayah balik ke balik. Ya, mau bahan nyeri kita kakek kajentian rusak ieu ya. Padahal main geuleuh aya nganduruk ya. Mau bahan nyeri. Tuh, menjadi ulah ieu salahnya mau wayah balik mah balik. Balik yang hayangna doang. Jadi iya budak, tebak-tebakan tongtol aing. Aja cici. Aing tongtolangna. Kenapa ikan ya budak? Tadi ya. Ya. Bae. Eh, cinta wadahan. Aduh, ini budak. Isin-isin. Waduh. Nyalesak malu. Emang kabeh lalaki mah geus eueuh kitu geus bosen kitu ka kami. Aduh. Ulah di Arab-Arab salah mah. Ulah waya balik mah balik ih hese kurat amat ini. Waya balik mah balik. Gitu. Ya sakali deui ya kakak hampura ya kakak atuh gawe kos kieu layak wayognya. Minta hampura we tadi we nya budak we urang. Capek-capek heula teh halieu aing. Kalau jalan leutik tuh kayak asup bisa. Kamu kesem bae tuh. Jangan cicing budak luar biasa. Eh capek-capean eta. Siapa yang ka bawa sia? Aduh, pas lagi main musik aja mah. Ini mah rek mamitan bae nya. Takut ke bawah. Oh, aku jadi teu ngeunah aja. Ya bikang nu kolot nyusul. Heeh, makana balik bae nya. Oh, geus gerak hari tuh. Waduh. Pengen nunggu kabar ya, kayak gua di SMS. Jadi dia ingin kami cemburu dong. Bilang tahu kami teu kapanggih jeung salaki, sakali da kapanggih jeung awewe. Nyeri hati kami. Nah, aing mah boga bapak kos kieu ruksak. Aing ruksak cenah. Mendingan aing asup deui bae malah ka jelema. Ayo, ayo, abi-abi sama. Kenapa kasih gitu deh ya? Apa modalnya sih ya? Eh, pengen dulu sampai sakali deui kakak ya ada sini aing kita turun. Wayah balik mah kakak balik ya kakak minta hampura emang wayah wayah geus kieu deui ieu ka para penonton saukuran sakieu doang bisa ngahibur nanya ditutup ku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf bila aya kekurangan. Ya, itulah tadi penampilan dari Putra Sunda Alewo dan kami segenap